Para jamaah sadayana anu sami-sami dihormati Gusti Malik. Ya, kamu ngambil ka alam kubur. Wes bari seserian ewaeun Allah. Gigir. Buka alam kita beka alam beka ieu beka yang lahat. Gigir terus, gigir ka Allah. Terus la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Terus gigir. Anggeus tapi ka beres gigir. Subhanallah walhamdulillah. Anu ngocor ka imah urang unggal poe, cai teh ngocor we terus. Coba urang eta lamun di imah unggal poe dohor kukuman, asar kukuman. Ah, geus asar halono ari ka kebon deui, ari ngayuman sesin. Ah, gitu abdi sok ngayuman sesin gitu sok diajak ku kelakan. Awa ka kebon deui, geus ka kebon balik ka imah UBS. Subuh siangan dohor repotan asar di perjalanan maghrib kecapean isya ketiduran subuh kesiangan johor kerepotan dari pagawean asar di perjalanan maghrib kecapean isya ketiduran. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Eling-eling jalma anu beriman, ulah arek nungkulkeun anjeun kabeh ku anak-anak maraneh kabeh, ku harta maraneh kabeh, ku anak maraneh kabeh. Nungkulkeun naon? Ulah katumpuk ku harta. Ulah ulah tangan harta tiangan harta. Ngan dibarengan jeung ibadahna ka Allah cek bumi kieu. Silakan maneh leumpang ka kidul, leumpang ka kaler, leumpang ka kulon. An kudu bari ibadah. Para jamaah sadaya anu sami-sami dihormati Gusti Maliki mugi amin subhanahu wa ta'ala. Balik ka kawan kubur. Mandahola, mandahola qabra bila zadin maka anna maraqibal bahra bila safinatin. Bisa jamaah asup ka liang kubur. Ah, ngaranna bila zadin kaboga betul. Disepertikeun sajelma naik parahu, naik disepertikeun jelema mandahola qabra bila zadin maka anna maraqibal bahra bila safinatin. Sisa jelema anu arek geus arep ka liang kubur, geus bisa ngarep ka liang kubur di dunya mah kurang meleng teu ibadah ka Allah maka anna maraqibal bahra bila safinatin. Disepertikeun arek nyabrang laut kan urang teu make parahu. Tenggelam mah. Ayo tenggelam. Ya, iya. Gitu, makanya hati-hati. Ya urang kapan umur urang kapan kita ingat. Apakah umur mana anu 70 tahun sabaraha persen dipakai ibadah? Anu 60 persen geus dicokot dipakai ibadah sabaraha rupa, sabaraha tahun? Hati-hati urang akal maut. Para jamaah sadaya bisa jelema orang mana? Seueur. Maka itu suatu contoh pikir urang besi bagian urang. Para jamaah sadaya sami-sami dihormati Gusti Maliki mugi amin amin subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Usman Allah Ta'ala geus nyumputkeun, geus ngarahasiakeun anu kena perkara dina dina perkara. Dirahasiakeun iwa ku Allah anu terangan, teu aya nu terangan. Malaikatnya terangan geus dititah we ku Allah. Geus dititah we ku Allah. Eh, malaikat Jibril, apa sih atuh? Akarap. Makanya Allah Ta'ala geus cek saur-saurna Umar bin Khattab, Allah Ta'ala geus ngarahasiakeun genep perkara dina genep perkara. Di antawisna anu genep perkara wa katama al mauta fil umuri wa bagi hina idzin wa bagi li hina idzin li kulli ahadin ayasta'da fi kulli waqtin bil ibadati. Allah Ta'ala geus nyumputkeun, geus ngarahasiakeun dina ajal urang, dina umur urang. Ya, urang ge aya pamah hayang panjang umur ka Allah. Ya, ya, hayang panjang umur. Panjang bari milik gedean pahala pikeun ibadah ka Allah. Aing ngomong mah tidak mah bari milik gede. Bari na warna milik anu gede anu pahala pikeun bakal ibadah ka Allah. Tapi geus dibere karena baca ya nyumput. Aduh, nyumput tah. Masya Allah ya Rabbi. Nyumput eta urangna. Padahal sadaya sami-sami Allah Ta'ala geus menyumputkeun, geus ngarahasiakeun ada urang ka urang. Makana urang paya dina izin. Pantes pisan urang dina harita kudu siap sadia. Tiap waktu siap sadia. Karena urang bakal diajar bakal balik, nu kolot bakal balik, nu ngora bakal balik ke alam kubur. Di mana ke alam kubur? Alam kubur teh awal alam akhir awal dunia, awal alam akhirat, alam kubur. Mimitina. Salamat pertama, paling salamat. Angkat diana. Nah, pertanyaan hese kita dikena hese deui. Gitu ya. Gitu. Para jamaah sadaya anu sami-sami dihormati Gusti Malimun minta-minta ya Allah Subhanahu wa taala. Kan kabeh urang barang kabarai. Nah, maka urang beung hirup pang-pang urang kudu cawis-cawis karena suatu saat ajal bakal datang ka urang. Cawis-cawis kita ibadah ka Allah. Lah aya waktuna ieu asar aya waktuna beres ngarit maksa karun aduh asar sholat gitu resek-resek. Asa 4:30 kita sholat mani buru-buru sholat 4:30 aya jam 5 aya keneh gitu ya. Para jamaah sadaya anu sami-sami dihormati Gusti Malimun minta-minta ka Subhanahu wa taala. Karena naon? Eta teh di mentak urang kudu cawis-cawis ibadah teh karena Allah taala bakal ngagetkeun kana ajal anu datang ka urang. Ih, teu puguh teh karukeut maot atuh. Masya Allah ya Rabbi. Aku tinggalikeun anu urang keur ngumpul keur milu ka alam kubur nyanyikeun mun aya mah milu. Waktu pelajaran urang teh ningalikeun urang dibuka, geus dibuka di ditangohkeun ka dieu. Geus ditangohkeun jagaan ku ketep sakitu. Coba tingalikeun eta urang teh bakal kitu. Lamun urang geus ningalikeun bakal kitu, suatu saat urang bakal kapanggih kira kitu urang ge. Kudu cawis-cawis gitu ya. Para jamaah sadaya anu sami-sami dihormati Gusti Malimun ya, lamun nganti ka alam kubur, geus bari seseuria, ewaeun Allah. Gigir. Bukan alam tapi ka alam tapi ka ieu, tapi ka yang lahat. Gigir terus bakal ngiringkeun nu maot susuria. Puguh itu sering-sering contoh mah lain elit bakal kitu. Susuria. Gigir ka Allah. Terus la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha. Terus zikir. Ageuskeun tapi ka beres zikir. Gitu. Bapak kadang-kadang memang nadia, lamun urang ngadengkeun maot, sok kaget heula. Kaget. Komo lamun teu geuning heula mah cara eta dulur kamari teh. Ah, lain buru-buru innalillahi nya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lain buru kan ieu jeung ira kamari ngaturan keneh. Aing kudu mah di mana kalau urang ngadenya anu maot buru-buru innalillahi wa inna ilaihi raji'un wa inna rabbina lamu qaribun. Buru-buru maca eta. Ya, bos, ngadoa urang ge muga-muga nya sing diterima iman Islamna, sing dihampura tina segala dosana. Itu aing kudu mah mana ngadenya maot teh. Itu. Bok teuing si eta maot. Oh, bok teuing si eta maot. Aing. Wah Allah ya Rabbi, apa mana mah maot? Apa mana mah maot? Ya Allah ya Rabbi, eta dosa sakitu eta moal ka kubur. Memang gampang nih kubur. Allahu Akbar. Zaman menang nikmat kubur mah tujuh asta enggak make atuh. Tapi itu menang nikmat kubur ieu sakitu. Gak. Para jamaah sadaya anu sami-sami dihormati Gusti Malimun Subhanahu wa taala. Aya hiji riwayat. Eta jelema teh puasa osok. Salat osok, zakat atuh keur namanya geus mampu, zakat osok, tapi disisa-sisa keur wae tawatan. Wah, atuh malaikat. Aya malaikat. Ya boga dosa naon ieu? Salat kosong, zakat kosong, puasa kosong. Ai gorengan teh naon keur beberesihna arek salat apa wae.